dia mah rombongan angkot ya, biasa ibu-ibu, biasa ibu-ibu PKK nya mohon di Kang Dan ya, atur ngantus dongkap Kang Dan, bu suara saya terus dugikan kayak balong. Kenalan lah kira pulang pelit atau Bu Haji. Aduh, kumahanya. Ya, semoga nanti mang dari 5.000 terganti ya. Dari 5.000 dolar, bukan 5.000 rupiah, memahina wanatunya. Jantun kayak kenal 5.000 dolar jeung euronya. Mohon. Dan di pasian artosna si mangna ngadon kabur. Ya, padahal mah saya ayalah artos 5.000 wae mah. Tah kitu lah, di barokallahu fikum lagi aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari Pijay Putra, rakyat miskin Indonesia. Mohon KTP. Ai KKT-nya namina ayah Tadang Dana Saputra. Dibuhun naon teh teh? Oh nya eta nu dibutuh bantuan. Manya hilap deui. Keun wae cenah bosen eta presiden yang pejabatnya ngadangukeun curhatan abdi. Nya.